Kata reka pengen nyinglar sumebarna virus corona, Pengadilan Negeri Kelas Siji Bandung nyorang pemeriksaan suhu awak kanu ngadaregdeg kitu deui pagawai jero 14 poe kaharep. Pihak pengadilan oge ngawatasanan nu ngagegekan sidang. Sumna pihak anu teu boga kepentingan dina agenda sidang dipiharep ngadago di luar ruangan. Bari mamake termogan, petugas ngalakonan pamariksaan suhu awak ka sakumna warga anu ngadegdeg ka Pengadilan Negeri Kelas Hiji Bandung. Eta ketak teh dilakonan di nararaga nyinglar sumebarna virus corona atau COVID-19 anu mimiti katohian rekab di Kota Bandung. Lianti warga nu ngadegdeg ka eta tempat, sakumna pagawe, hakim, sarta tahanan oge dipariksa. Samalah barudak leutik oge henteu kaliwatina pamariksaan petugas. Pengadilan salaku rohang publik jeung tempat riung mungpulung kacida rawan katepaan. Sing sahawaya nu suhu awakna di saluhureun 38 derajat Celcius dipahing asup ka eta rohangan. Proses persidangan tetap dipaju sakumaha mistina lantaran pengadilan ngacu kana kawijakan Mahkamah Agung anu pamohalan ngeureunkeun sidang pidana lantaran patali jeung penahanan terdakwa. Tapi ari pikeun perdata bisa wae dieureunkeun saheulaan. Salah seji ketak nyinglarna nyeta sing sawayan henteu boga kapentingan dipahing asup ka rohang sidang, turta ngadago di luar, sangkan taya kumpulan jalma dina hiji rohangan anu bisa natalepakeun virus. Ya, dan kepentingan yang tidak terlalu urgen dengan perkara itu silahkan menunggu di luar. Supaya kita untuk menghindari banyaknya kumpulan masyarakat yang ada di ruang sidang itu, untuk menghindari itu. Jadi tetap Mahkamah Agung berpijak pada kebijakan dari Kemenpan RB. Ada pemeriksaan apa di? Nah, di pengadilan antisipasi memang diharapkan pertama selama kayak ini ya, kayak sekarang. Ini ya. Yang kedua bagi pengunjung sidang, pengunjung pengadilan baik tamu maupun hakim dan karyawan begitu masuk di ruang informasi sana ada pemeriksaan suhu. Kitu deui pangladen sejena di pengadilan anu buka kawasasari, tapi tetap luyu karena prosedur ku cara make masker sarta ngajaga kondisi kesehatan sewang-sewangan. Eta pamariksaan teh rancangna bakal dipaju tepi ka 14 poe kaharep turta ngadago evaluasi satuluyna. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.